Halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lima SNM SNM syukur genet dua bu, tapi dipotong turun dia untuk manukuntul tetap genet dua bu. Genet dua tadi nama ibu abis teh gado teh selain di deal plus wah tapi susah banyak oh. Ditahuan kacang bacang kacang rek dagang mau dijarang. Jarang ya abdi nama cek kereta abdi nak. Tidak naon. Jadi satu inovatif. Di betot. Kulit. Di talian. Karek ya sabar aleng kah dek hadiah. Karet gelang apa pus. Gebrai weh jadi dia. Jadi kolot deh. Tapi ayah tip mau ke ibu-ibu bapak-bapak. Anu umur nato 70 tahun kalur ke 80. Lamun misalnya tetos sedang kendor-kendor. Tong disuntik botok. Oh ulah. Tong. Mahal. Terus ajeng nyeri. Aya tipna. Lamun ayeuna kan ada usum tiris ye. Bon. Tapi sakaya panon poe sekitar jam 12 tos lohor ka tengah lapang. Ka tengah lapang juga kieu yeuh. Tengah lapang teu naon siga kieu nyanak minyak kletik. Geus kitu dibalur tilu nepi ka handap. Langsung ora. Nah. Naon teh? Kolot. Nu ieu kolot ieu merang. Pulisir we nu pukul mah. Iya ayah nu sumping teh ayah bapak RW bapak Asep Iwan ayah keprokera kang opa Asep Iwan oh, luar biasa tadi nyuguhan bakso lain nyuguhan dipaksa we dijapet ayah bapak lurah bapak saha ayah pokoknya pilihan saha itu bapak itu tuh tuh saha bapak lurah teh maknya si Neng mah Pak Udin cina lurah. Pak lurah Udin. Kelisan ini Neng maknya Pak lurah. Saha Neng? Bunda Kola. Ya Allah. Bapak Yusuf ayah. Wah, ini mau ngapain? Gua bisa lah. Hatuhan. Eta mah YouTube ya nanti. YouTube. Dan ayah Bunda Korace. Ayah nu paling kasep di dieu. Ayah Kang Andri Gunawan, Ketua Karang Taruna Kota Bandung. Alhamdulillah. Biasa silaturahmi, biasa nepangan ibu bapak akang teteh sadayana. Ya. Sanes ningal baligona wae, sanes ningal peyerna wae, pampletna wae, langsung aya ka dieu. Okay. Tapi ngobrol-ngobrol ibu bapak akang teteh tos da polo igena tacan. Paling di atas? Yakin? Naon? Igena naon? Naon? Bener tapi Ed Andri Gun. Edek diberi hadiah bisa nanya nyawa ya. Tegudu. Mana ya hadiahin kene. Kan orang ilah terus titik kemana ya. Oh gak doakan ngerasa selamat. Cek kita bakar dulu semangat. Biar okay. Semangat kita seluruh nonton. Oh itu dipengar seluruh ya. Kita nyanyi dulu bareng-bareng. Wow. Kurang tarik kembali ditutup untuk dipengar. Wow. Oh sama kak ngawas apa iya si ibu yuk pak kela gening si ujeng teh di TV goreng patut ayo bukit panglima ganteng kela malah kabarik tibalik oh balik atau uji sorangan wow yeee RW5 wow Eta ternyangka wawos nangeting siapa benteng kabupaten naon benteng ekspresi nih masalah ekspresi dah siaran Eta te yujeng artis OPJ te ya atau napi pampir orang mah gitu Eta manis haro irung begini deplewe begini kajaro pok mana bisa dah bisa oke tong nyerahkan. Si ibu biasa dibuka dua star langsung dibuka. Eh Hindi gue sih teh. Isukur ngomong-ngomong sih teh. Pak Yusuf.
Pak Yusuf. Pak Yusuf anu sayang. Lain eta wow. Padahal nyamatan juga nu hayang disawer. Wow. Ibu-ibu cing aya kahayang atuh ibu abdi teh sama. Tuh karena bungsu Bandung luar biasa, iya lo Bandung iya. Ce, ini tuh masyarakat di sini tuh ingin mendengar suara Ece. Apalagi tadi Bapak Asep Iwan di Semere Baso suguhkan lagu yang Ece bisa. Anu, iya lagi nih. Hah? Ibu sih anu cangcaya. Bu, benar. Ibu mis sih cangcaya. Bu, kalian jelema teh teduh masar ningali beungeut. Ulah ningali rupana. Ya, ibu saleres bener jeung nuhun jeung. Ka dieu teh abi salah nyandak awah. Abi geus niat geus planning ka kebon gedang teh abi dek mawa awak anu ukuran S. Tuh, karena rusuh diteleponan dek budak ieu anu di bawah triple XL. Salah. Akhirna salah. Bisi pajakeun abi genut, ampun paralun ibu. Sanes genut ieu mah tas pinggang. Pilih ibu bapak paling ngesakan, iya tas pinggang dijual. Corakna beda-beda. Antawisna ayah nuka sisi, ayah nuka gigi. Ah orang mending nuka dia sing kayo. Kasih lagu. Ibu di sejam saya sabrawek, nah dasar, nah dasar. Lagu siapa dulu, omong ke dia? Iya, gue nah dasar lupa. Kurang tarik, kurang tarik, kurang naik, kurang naik. Hai, nada dasar. Nada dasar. Nada dasar, nasok. Iya, nabi. Nada dasar, wakil yang tidak. Iya, nada. Lain gunung kadia, lain. Cicing, nada anak. Lain bibir nadi adukun yang si itu. Sebenarnya suruh dikecup. Lain. Lain, mending giras pisan, teteh. Ningali budak murah, cahaya ngecup, weh. Bernyanyi. Bisi pajangan abis tak bisa nyanyi. Salira ayuna ka oyo jengesah. Mane nanyakeun di oyo jeung sa mane diredor ai mane diredor keur naon si itu di oyo keur naon buka micet lain eta salira nu benar-benar salira ayeuna ditumpaka eh teu naon buah mah kuda di gamesa tong kasudon ibu jadi ai poho saya bener nih salira ayeuna. Jadi kau yang nak otak orang. Bani 12.5. Entah aing mah. Sarira ayeuna. Ayeuna di mana? Eta kekes. Eta. Nah. Tenang ku. Salira ayeuna. Ayeuna di mana? Terus. Anjir. Cakok sia. Ayo maru, urut pamajikan selaki. Jadi kayak urut pamajikan selaki. Oh bener maru. Tuh itu anjen abdi abdi. Ani mana tempat anjen di mana? Mana itu salah. Abdi, ya abdi, ya anjen. Abdi. Abdi. Abdi langitan salira. Salira ayeuna ayeuna di mana di mana di mana di mana truntung eta bagian musuh wae truntung mah atuh teu kudu ngomong nyanyi langsung bagian tingku penyanyi royal mun nyanyi ye bapak ieu bisa rek nyanyi naon band mah ieu teh band ti ari tuh kudu mane apa ieu apa yo dulang ngos dulang atuh. Ram. Tatang dudung eus saya. Tatang dudung eus wawan. Asih padeut mah. Nyanyi. Sok. Bejakeun atuh maneh MC-an. Oke, selamat malam semuanya di hari yang sangat spesial ini. Kita kedatangan artis yang sudah top badak top mau top balerogan ku ibu bapak sadayana.
Tekemehun. Mangga. Hei! Rek arisanik nyanyi sadai. Panggil atuh sah artis. Mari. Kita panggilkan Rian Bega. Nah, maksudnya Rian Bega. Oh, mana tuh kuki itu Rian dia masih kurdandan. Oke. Ibu bapak, malam ini kedatangan artis yang sudah hebat sekali. Ada vokalis yang sangat internasional. Kita sambut. Sambut we ku aing ditalapung gitu. Sambut atuh mah. Kita sambut Rian the Masih bersama Palapon. Palapa kaiji salah mana teh Palapon. Kedua ini rek nyanyi dangdut. Bennya. Sok-sok panggil. Kumaha ieu MC teh kuaing ganti guru tadi ku Seneng teh bening geulis tadi. Emang si Neng eta geulis. Geulis, tapi kan aku mah limited edition. Limited edition mah diasupkeun ka museum. Barang langka. Oke, okay, semuanya beri tepuk yang meriah untuk Rian the Massive. Sela-sela, tepuk yang meriah nu kumaha ingeuh tepuk naon? Tepuk sebelah tangan. Ayo jadi cinajar kita di teh. Uru panggil. Langsung saja kita panggil Rian the Massive. Ibu bapak, keprok atau keprok? Silaturahminya teu apal balas jasa tong penonton lain keprok anjing kudu keprok jang penonton ya tapi teu kitu jeng jadi keprokan lain aja pati si Ujeng teh palingan kamari si Ujeng ka palingan TV ibu-ibu 14 in nah isukna mau ku tetanggana 5 in kitu we sih mah darah ayam cuma balik atuh lu bener jeng tongera keun Pak Andi Gunawan mangga sok kalangkung lah. Naik kereta api. Aduh. Baiklah Roma. Baiklah. Kalau begitu aku akan pergi dengan kereta ini. Pernah sekali aku pergi. Nyanyi dong masih. Aduh pohonnya. Pernah sekali. Astagfirullah. Joko, Joko tinggir, pantai Rian the Massive. Joko, ya Allah, Rian the Massive teh. Tarik nafas, ayo bisa jeng. Rian jombang. Atuh main anjeun wae. Wong kong ene kau dibanding-banding saing-saingke ya wong pasti kita amin ce Bang Bayu tuh mati renang mati aing mah ngetut di renangku Oh ya bongkar. Hei, beda lagu. Ya oh ya oh ya oh ya oh ya. Siapa yang jadi ya? Berharap engkau ke Tunggu kasuri. Tangguh.
di hati ini. Jeng ngambeyan jeng. Lain sampai hanya ada Andri. Hanya ada Andri. Ganti lagu nak? Iya. Nih yang ngamingkem kan? Andri menggambit kenangan zaman di sekolah. Ganti di lagu Asep kenangan zaman di sekolah. Sika perwe Yusuf. Asa tengah nah. Tau itu tuh. Tuh kudu tanggung jawab jeng. Yoseri Abro. Hey. Abrang di sana. Di Pandri. Apa sih? Hatur dong Pandri. Pandri gunawanku. Kareksa patah. Jika kau bertemu aku begini. Nyalakan memang. Nau jauh begini kira-kira. Acan tamat. Berlumpur tubuh dan keringat membasah. Di penjara, astagfirullahaladzim. Bungeng di penjara. Dapat istighfar. Mana dari penjara? Nyamung di penjara, apa nih sama lagu? Di penjara, terus terkurung terhukum. Dah, mana yang terkurung? Gua ini diantar ke Kebon Baru. Ada terkurung kan? Nyamung di penjara, astagfirullahaladzim. Di penjara, astagfirullah. Haji daripada penjaranya, daripada penjara, ya Allah, era, yuk, berhitung. Sok hejo, ngobong-ngobong ibu rumah tangga, cucu-cucu. Jeng, nyak tadi sawer, sok yang ngidoi jeng terus ya. Ayah Pak RW, Pak Lurah. Pak RW, yang lagu naon? Cangcut. Hah? Cangcut. Ya, aku yakin guys, minta cangcut. Tapi sing apa KBG nya musik di Indonesia KB di seluruh dunia teh KBG itu penyanyi rock teh heula penjahit rock dijahit teu bener blues musik teh blues blues tuh ya bener dijahit jazz nya dijahit dangdut geus sarua wah nanti eta dangdut mana dijahit belah mana dena ganti kuce hai mani geuleu eta jeung itu. Cak, urang teh tong ngalala nyuanting tong ngariwat. Teh bere dangdut lah mah Pak RW. Ieu mah siap ye. On fire. Rek nah mana ditaranyang. Rasa teh. Ya wali kota aja. Ngawiwirang diri sorangan. Nyanyi lagu dangdut. Ya. Seperti mati lampu ya sayang. Ini apa tuh? Itu eta mah tinggi. Oh, ganti. Anu keur booming ayeuna. Ibarat mantan. Ingat ka mantan. Oh. Teu naon bae? Teu naon. Eh tong jawab mah. Ya. Rido ibu abi bade nyanyi? Rido. Rido cenah cing. Geus diridokeun mah sok weh. Ya nyanyi. Nyanyi atau musik eta? Bro musik gua. Isi pajarkeun. Sok. Oke. Joget bari joget. Hop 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 hop. Bu, dalain kuda di Temani gerakan. Di mana ya penyanyi dangdut? Iya. Jangan tunggu nanya. Saya kini ngemutar. Karena kan gaya muter. Aduh muter. Terus muter. Majang kan digoyang. Kebon gedang. Kita majalung kati mana? Kukur. Marukan lari pisang. Joger. Tinggal lagi serap kelipe.
Di sini acaranya Sumpah Masih Muda. Bagaimana arti dari Sumpah Masih Muda ini? Saya tidak tahu. Tapi ini ada yang akan mengasih tahu apa itu Sumpah Masih Muda. Sebusi. Ini ada saudara saya, kembaran saya. Kembaran? Asli kembaran. Asli. Siga Upin Ipin deh. Upin Ipin mah botak. Memang air botak pengen jadi dia. Namanya wae tapi benar. Aslinya. Ah, maknya ayam untuk orang nggak sengaja mana lila kembaran. Tinggal dia tadi ya. Orang orangnya, sama saudaranya. Yang apa? Keprokera kang Andri Gunawan. Nah, di ujung tengah di Pak Ari musibah mana? Nah, disebut kembar. Tinggal di sejarah nama ayam itu. Nih. Pak, iya lah ya. Alah, iya ya Nikita Willy. Ini kita ngomongin aja, Pak. Nikita Willy, kota juga. Iya, teh udah bahu lama si kita, si Nikita Willy. Ayo, ganti serelu karena minyak tanah. Jadi, weh, gil. Coba bekontennya, Pak, buki-buka gitu. Tapi bisa, mana ya? Kak, boleh jadinya, Pak? Iya, teh, mun kue, teh, sama bantat. Gue jajan dong monyet ya. Monyet. Musibah jang Pak Andri ada berajang. Kembar. Tinggal di jangkot ya. Kalau dikit-dikit itu. Ini aja ketua karakter kata Bandung. Ayo naon. Sumpah Masih Muda, Pak. Sumpah, ah muda abdi mah moal sambutan. Milih di balai dong bu ibu-ibu. Tadi dia kan kurang mah sanes bade ngadagukeun sambutan, bade nyeung seurikeun cepopon sareng panggujeng. Sumpah, abdi teh juga. Aya japati sareng. Bu, sari deui abdi mah moal sambutan. Mun bade ngadudikeun dua hal. Nu kahiji, alhamdulillah urang danget ieu tiasa ngempel deui seserian gogonjakan teu aya nu nganggo masker eta itu naha teu nganggo masker teu nganggo keneh sigana mah tapi eta mah sanes covid jeding jadi mari ditunggu lah si Rizki bilang he sakamana wae tah ieu teh bu hiji nikmat anu kalintang urang kedah disyukuri 2 tahun urang panginten ibu emut keneh tahun kahiji covid 18 apanan urang teh dugi ka salat Id oge di bumi teu biasa mudik nuli jalan lire udah tenang aku sok teras kan bae jeung adep di kagaku kareni sakali deui ngaliwat tuar rel teh apa ini kagak dipotong rel oge teh kalau tadi kakabrak urang tapi alhamdulillah ayeuna urang tos situasi normal biasa ngempel deui
sim kuring bade ngahaturkeun nuhun ka Pak RW. Pak RW ngadeg sobi, tah ieu teh RW teladan, luar biasa. Anggeun aya di hebat. Pak Lurah ngadeg. Tah Bu ieu Pak Lurah teh Pak Yusuf teh. Eprah kanggo Pak Yusuf. Ieu teh Lurah Yuswana teh acan 40, Bu. Yuswana Pak Lurah teh nembe sabaraha taun? 30 genep tahun. Masyaallah. 30 genep tahun tos jadi lurah, istrina alhamdulillah tos opat. Me balik ka pasea jeung Bapak. Alhamdulillah ajeuna mah Bu dinas ditempatkeun di mamana selalu punya prestasi, sareng selalu punya istri. Nu akhir gue garis bawahi. Lela. Ras. Tiap tempat juga istri, anak masih beri diri aku. Kumaha we masih yakin. Bu, simkuring badai ngulem ka dia lah, ibu-ibu nu luar biasa. Manawi di dia, simkuring hoyong aya sajalmi, ibu-ibu nu isalan sanggu konen, mana cebu. Aya. Maha jojo lompat di maha jojo. Si ibu. Pali dia Bu. Lepaget, ieu mah asa kantos. Oh teu acan. Teu acan naon ari ibu jeung. Pata acan kamari manasina bodas keneh nu. Cik pasihan mik hiji. Bu, cobi ninggal ka payun ka dieu. Bios ditanggeut mulai nu timburu. Teu gaduh saroge. Ah, palurah. Duaan. Duaan. Ibu icalan nasi kuning. Ieu mah kolehna rada ngora apa? Iya rada ngora. Mangga. Si koneng. Sore nonton koneng Bu. Pasihan Miki hiji deui. Iya gitu. Oh iya Bu, iya. Ah. Bu nyepengan nu kitu teh ulah geuting biasa we. Ada mic lagi enggak, Pak? Bu, jenengan saha Ibu? Sing tarik sok ninggal ka payung. Saha? Ibu Wati. Ibu Wati. Bu, ibu saha namu? Ibu Yeti. Ibu Yeti. Bu, nyepengan nu kieu ulah kitu teuing biasa we, logorkeun. Sering nyepeng nu kitu sering. Teu gaduh caroge, oh nyesok cepengan we sok sing warung. Nah, jauh kacar oge dah ia mengumumkan tingnya. Sok, Bu. Gantong anak tu yang bilih nyetrum. Bu Wati Yuswa sebara tahun. 48. Ari Putra sebara hiji. Nembe keluar SMA. Bah, alhamdulillah bade pula. Istri pamegat. Istri ku bade nambut artos kan, Bu? Apa dia mengimu? Pusti. Lain Bang Emos Datuk Maringi. Tidur bayar. Bu senengan sana. Ibu Yeti, ibu Wati, ibu Yeti. Yuswa sebera tahun. 50. Ibu mah teka tinggal 50. Tinggal sebera Bapak? 7-8. Ibu 50 putra sebera hiji. Putra 2, Lupang Agungna. Yuswa 25 istri pamegat. Istri alhamdulillah geulis siga nama siga ibunya. Bade rambut artos Ibu. Ngomong Bu, hari ini. Dek, lupa ngagengna istri. Anu kadua pamegat. Tah anu kahiji emut keneh ngadamelna di mana? Di mana? Ngadamelna di Bandung. Oh, caangatan nepi poe. Pas ibu menisin-isin. Ibu mah hijinya di Bandung. Ngalahirkeun di Bogor. Aing ngadamelna di mana? Ngadamelna di Bogor. Oh, di Bogor ngadamelna. Alhamdulillah. Caang poe. Poe. Poe tah Bu sok. Tah Bu, ieu teh sosok indung. Indung nu luar biasa. Kedah dimusikan teu naon da mau lain rek ejak ceurik. Tah, ieu teh sosok indung. Tuh indung mah luar biasa na. Budakna di papanku tuh si ibu. Di papanku budakna lalajo panggung. Ieu ibu icalan sayukoneng budakna hiji. Tangtos icalan teh kanggo putra. Tah, maka
saya kira tidak berlebihan kalau saya mau bilang sama ibu-ibu semua, abdi bade ngadugikeun ieu. Enjing, upami ibu-ibu ditaros ku batur, bu profesi naon? Ulah aya hiji oge ibu-ibu nu ngawaler, ah profesi abdi mah mung ibu rumah tangga. Ulah. Kunaon cenah ulah Mang Andri? Kumargi dimusikan ku klakson kareta. Kumargi bu, naon profesi paling mulia di alam dunia teh nya eta jadi indung. Nah. Di profesi nukang mulia nasa alam dunia teh sanes lurah, sanes RW, sanes presiden, indung profesi pang mulia nasa alam dunia mah. Nah habet indung pan gubrak ke alam dunia salapan bulan kakandungan, salapan sasi pan bu kakandungan teh hari iya mapan kakandungan bestiru tahun kebabar-babar renemuni ya. Kandungan teh urang sarere terang ya Bu. Kandungan trimester pertama ongkek-ongkekan ini teh. Tos rada ageung teu biasa ngadapang. Asa bareurat sampean barareuh ngaborojolkeun depan nyeri nyebunya putra pertama mah. Ari putra katilu kaopat bat tinggal bersin geus ngagoler aya digireun. Sami jelemak nya bersin ungkung. Ngalahirkeun nyeri. Ngagedekeun budak kapanan budak ceri tengah peuting hayang nyusu disusuan budakna sakali-kali bapana kumaha eta mah tong dianggap keuri tadi mah. Jadi Bu tah sadayana teh tos terang Bu, upami abdi ka mamana sok ngahaja mulem anu icalan sanggup koneng sareng ibu-ibu kunaon. Anu kahiji simkuring bade nganuhunkeun kana jasaning indung. Simkuring teh diagengkeun ku nini, nini kuring tukang sangukoneng. Numawi mun pendak sareng icalan sangukoneng sok asaras ka indung sorangan. Si Andri teh ayeuna bisa kieu jasaning ninina. Kapungkur nini simkuring taun 60 sumping ka Bandung icalan cikopi di Pasar Baru lajeng icalan sangukoneng di situ gunting. Kurang panjalung, kurang lembut ke sakola, tapi dalah ku jasa anjeuna, jasa nini abdi, simkuring ayeuna tiasa ngedek di dieu. Eh bapak tong isinkeun ieu teh hayang hiburan. Jadi begitu ka payun intro lebet langsung tek tek tek. Oke. Musik gitu gitu. Langsung tak biar kata. Oke, duduk. Biar kata. Oke, musik. Tetap masih rock. Iya band unggul siapa aja pemeran aku ini? Lagu di kapten. Mau dong. Aku serang kapten. Lagu seksi, oke. Seksi. Lagu seksi. Seksi naon? Seksi konsumsi. Lagu seksi. Oke kita nyanyi bersama ya. Beda. Oke kita ngabret bersama. Yuk kita ngabret bersama situ aja ngabret.
ini lagu paling seksi. Musik semasa kini jadi bilang lagu trending. Hasil oleh pasaku goyang, gerakan badan dengan gaya trending. Pasti kau senang karena lagu ini paling seksi. Asik. Yo, ready? Jangan di apa? Goyang ke badan. Semua gembira. Hari ini milikmu, saatnya bersenang. Senang bapak, gerakanlah semua, tinggalkan kegelin saham. Hei, coba kau goyang, gerakan badan dengan gaya jadi. Pasti kau senang karena lagu ini paling seksi. Yo, semua dalam di atas, goyang ke badan, semua teriak. Dalam di atas, goyang ke badan, semua teriak. Semua teriak, yo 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 yo, tangan memasih di atas, goyang ke badan. Semua teriak, yo yo yo. Keprogram benar nyanyi aja. Oke Cak, ini ada lupa. Hadiah istirahat dulu. Ngareng apa lagi? Dari panitia. Oh, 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 oh. Nah, setelah kita akan ada apa nih? Ada apa lagi? Ada band Flash Love. Flash Love. Oke, Flash Love. Sudah siap Flash Love-nya? Sudah siap. Sudah siap. Oke, kugitu na Simkuring Pain Tatang Sami Karang Taruna Kota Bandung Simkuring Dijeng ke Bogor. Kita lanjutkan happy-happy lagi bersama band-band yang sangat luar biasa di Kemudian. Bila Taufik Walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.